Geus lah sok ayeuna mah jeung aing kumaha. Ek gelut nepi ka modar apa ek panco nepi ka potong kokot. Bebas sih aku mah. Tah, siap masuk itu nanaon teh dibawa gelut teh jeung gelut. Jika tuh sekali-kali mah secara kekeluargaan. Emang sekeluarga aing tengkurak? Lain beuh, ih najis. Ya terus sayangna kumaha tuh maneh? Ari tadi cek aing naon tengkurak? Bisi maneh panasaran ngadu odam jeung aing hayu. Lain masalah ngadu odam aing mah. Salah aing naon? Anjing anjing, baru teu nyadar kene nepi ka ayeuna tengkurak. Datang ka rumah sabersalah tuh da aing mah. Ngomong sekali di. Naik naon eta? Ye, buru sekali di ngomong. Naon eula tuh eta makin keluar geus. Naon ieu mah bolam? Asa poe kayak gitu ek anggap juga nanti. Juga nanti pikir mau hujan. So buru ngomong sekali di kumater di teh. Orang ekan dia telah popoyannya. Tuh, baju yang disukan. Kayak lah tau wakai ini tengkurap. Badai mamela lapar. Oke, dang mah jengahin bibir ayu gelut lain mah. Naruto. Awas si Nata tengkurap bisa kakek deh mana. Naruto. Ngas, ngas, ngas. Hei, ngas sete, ngas. Enggara lu tengah ceprok deh. Ngewa. Tuh, salahkan mah inung mana gara-gara inung mana. Antos pak, antos tong nyarekan mah wae karunya. Ting, aing mah gulir cicing di mata. Hanya kal balik dah. Naruto. Mana mama kedibejakeun atuh. Ampun lah keceplosan. Mana duit yang iPhone teh?